Oh, ningali kaayaan mah sih. Jigana teu aya geus anu mah. Eueuh jigana yang ngomong sun mori nya. Teu aya anu sun mori nya. Ti sun kieu. Pokona mah jalan alus kieu mah guys, ulah dibawa ka kabutan cek urang mah. Santai jadi menikmati suasana, menikmati alam. Aduh. Pan jadi di urang di jalan teh kitu kan emang ek naon gitu maksudnya pan meureun urang teh menikmati pemandangan kencak katuku meureunan terus ningali uhte anu di baronceng ku batur meureunan kadang-kadang terus ningali nongeng kapung-kapung tuh meureun tandur lain kalau kepusot-pusot gitu juga nu niatna balap salah sana jadi dieu gitu mun berbelesatan mah. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Wangka Lingkar Timur di ayo nama tilu motor lah teng seur-seuran margi itu araya jalmi nauge jadi tiluan we. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan tong aya nu ngarajia nanaon nya. Aing ngarajia STNK mah bios wae dan motor bodong gitu. Ngarajia knalpot bahaya ya. Aina terus tabuh 8 guys. Biasana mujeuna lah di bumi jam 8 ka dugi ka ditu jam 10-an. Ayeuna mah masker terus disiapkeun oge nya. Soalnya pernah kejadian kamari-kamari urang ka Lingkar eta masker nepi ka poho nu dagang ge eueuh di tadi Lingkar dagang masker ge. Nyanya atuh pas aya operasi teh keurnya urang asa jadi garong guys. Kencet-kencet polisi ka kaler, urang ka kidul, polisi ka kidul, urang ka wetan. Soalnya naon? Siun urang teh. Siri dengda 100.000 guys. Lebar atuh. Nah, guys yang tapi urang ka pengkolan. Saatna urang belok hati-hati guys di dieu geta soalna seur pabaliut aya nu ngulon aya nu belok ka dia jadi kada hati-hati pisan ya di dieu. Oh ningali kaayaan mah sih jigana teu aya guys anu mah. Eueuh jigana yang ngomong sun mori nya. Teu aya anu sun mori nya. Ti sun kieu. Aya ningali keadaan mah jigana ieu teh sepi guys. Wah ayah kata si A kok kemarana ya tuh sepi kio biasana waduh berdua video tewai reap motor di mimpi di motor usi ini pika motor bodong kepala latang guys. Aduh ya speedometer kasupan cai guys ngembun kio. Walah ya cuman ninja orang mah. Pokoknya mah jalan alus kieu mah guys, ulah dibawa ka kabutan cek urang mah. Santai jadi menikmati suasana, menikmati alam. Aduh. Pan jadi di urang di jalan teh gitu kan emang ek naon gitu maksudnya pan meureun urang teh menikmati pemandangan kencak katuku meureunan terus ningali uhte anu di baronceng ku batur meureunan kadang-kadang terus ningali nongeng kapung-kapung tuh meureun anu tandur. Lain kalau kok plusot gitu juga nu niatna balap salah sana jadi dia gitu mun berbelesatan mah. Yuk pare terus mulai jadi alhamdulillah emang set orang kalkur. Nah, ya guys asli jika na emang maaf ayah himbauan oge jadi akhirnya jalan huh? Sepi guys, tapi enak iya sih. Teu hariwang gitu kan pikiran ge, biasana keur kieu-kieu we teh, pesat nyiap. Adek-adek we teh ka dieu. Weh, dual. Beuki seueur nu daragang, guys. Aduh. Tahu Wahyu, Kang Wahyu. Mantap sih ya. Abi ka hoyong mah ieu teh gaduh ieu teh taneuh di dieu teh. Kan ngadangu-dangu hargana ya Allah, metak
Liut, ya Allah, semuanya orang rumah jual ginjal mah guys. Sama mah hayang gitu yang boga tanah di bah dia terus muka usaha. Soalnya kan suatu satu saat mah ieu jiga bakal ramai guys. Jalur ieu bakal ramai, komong getos aya mobil buhe maka dia ngeliwat. Masih bakal ramai weh. Entak lebar ya men tepi kata boga tanah di jalan di dia. Enak ya orang bingung ya, nyawa kemana ya pemaksadan nuek dituju nyawa kemana ya. Makanya ya separat naman pake majalengka sukanya panyawuyan. Sepi guys, asli. Iya yeah, balad. Soalnya biasanya kan mau naik ayah Sun Mori gitu di Instagram, di naon tengus ayah gini kan biasa. Sun Mori bareng Anu, Sun Mori bareng AA, Sun Mori bareng BB gitu dah. Ayah mah tuh ayah, kalau tanggal lain mah jadi sepi he. Tapi keun lah, arana ge hidup kadang rame, kadang sepi, kadang benghar, kadang miskin, kadang bodas, kadang hideung. Itu kadang-kadang we nanung. Oh, ya ge balad guys euy. Ieu mah gaya anjir. Racing banget eta mah euy, ngamodalana ge bak sabaraha meureun. Sepi, oh. Karena jalannya sepi guys, bukan jengkol. Padahal dia poe Minggu guys, tapi alapatan poe Senin gitu. Tapi gaya lah, mending karena sepi guys. Jadi orang bisa kikian tuh, aduh gak kaya setik. Sepi, sepi banget, benar-benar sepi emang. Tim shot ngesok kameraan di dia kayak nggak ada gitu guys. Aku tuh padahal ngesek siap yang di kamera, kurang ajar banget gitu. Cuman ini jalan, aduh mantap gila. Kayak nggak ada kehidupan gitu. Nah, lebih seru naik nuke sih. Kemarin rombongan naik pol buntung kima, jadi alam tuh lebih terlihat gitunya. Tapi kan lebih sedep kena naik pol buntung asli pemirsa daripada kudu naik mobil Alphard. Soalnya naon, emang oh mobilnya halus mah. Ya jadi kan pol buntung kayak gitu. Sepi banget gitu. Jadi lebih ke seueurna nama bapak-bapak sareng ibu-ibu nyanak murang kali gitu. Jadi ieu mah non anak muda anak muda mah aya sih aya cuman tak sebanyak biasanya gitu. Orang hayang gitu deng dek gitu kan. Aduh mau nunggu juru teh tuh guys bayangkan. Kurang membawa dede bayi penerus AA Abi jaga. Tah, Abi ngawartosan deui kanugara duh sapi aslina. Biasa diteang tadi dia cukut ngebadak asli. Mual kungsi saja mah tuh. Pokoknya mah segala rupa nu goreng-goreng di tahun 2020 sing kahadean di tahun 2020 hiji mah amin. Abdi oge mudah-mudahan kehidupan abdi nu kamari 2020 nya kitu-kitu wae ayeuna sing aya peningkatan. Amin ya Allah. Anggo sadayana pokoknya mah panonton Karpas TV nya sing sukses. Cai beuki naik ka luhur guys, beuki rame pokoknya mah. Tapi itu aya sih salah hiji dua sih nya. Jadi kesana teh sekarang mah juga lain mah hanya kayak apa gitu.
tapi jika naik gak sorot sih ayah. Biasanya soalnya soal minggu di dia mah heran orang yang rame weh baroga weh eta duit ke beli bensin heran orang oke guys sakabung weh baroga weh kerja jajan gitu walaupunnya jajan ale-ale gitu nya jeng torpedo udah dua ketengan heh apa ada abdi oke cuman aja weh gitu nama rezekinya teh sak heran weh sakabung eta digarawena namun gitu asa teh ngal minggu arulin weh happy happy itu gitu pikirannya teh jika tuh beban gitu guys tuh ini mah lebih loba romongan-romongan kanu truk dia guys. Waduh, ya terus tilu truk ngaliwat ya. Naon ya, cara naon ya. Asli guys. Asalin poe minggu ya mah. Ini mau manggih kejadian nu kumaha gitu ya, malah penak jeng abring-abringan, malah penak jeng ruang riung banget gitu ya mah. Paling ningali itu jeng nungarit, anu eka sawah eka ngarambet, nah anu nganturan kerupuk. Itu aja tuh, ibu-ibu kayak ngararit, aduh ya Allah jukut babari pisan di dia mah eh. Mana abis besok ngarit cuci gue ke marga, padahal di dia gelopa juga nama. Kamari teh guys nu rame teh di dieu ya. Geuning apal meureun. Mesti nonton. Waduh ya aya naon ya? Ya supaya teu dareng deg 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 jika nama jadi mun deg deg nabrak pilar guys. Pokoknya mah dina sekitar 2 mingguan di mah kadieu teh kudu mekal kantong guys. Loba badogeun euy. Astagfirullah. Tapi jadi ingat pepatah cek babaturan. Tong hari wang hirup sing tebuka duit sing tebuka nanawan oge cana selama ayak kene badogen mah cana astagfirullah ada ya tete awan bisa ngingin diturutannya hirup tong hari wang selama ayak kene badogen pokoknya teh berarti hirup deh nitahwe bapak doge gitu memberinya. Tapi biasanya si Kang Ahni ya nusok kaya wang ngeplok tapi orang teh minta cita-cita teh yang papangi jeng sing Kang Ahni ya bareng gitu ngeploknya tapi kan pernah gitu tak pernah ngevlog ya ngaliwat yang si Kang Ahni setengah 10 guys keadaan masih tidak ada perubahan begini-begini ae. Berarti emang op ae namanya jigana. Teu aya ieu naon. Teu aya sunmori-sunmori jigana namanya nama. Soalnya nya naon sih? Tiiseun asli.